Bismillahirrahmanirrahim Wal mudo'afu yalhaku hul idogomu Wahuwa antuskin al watu derija pisani Wa sama al awwalu mudogoman Wasani mudogoman fihi Halaman 15 nya Bahwa di dia musonipte masih hanterang Yen mudo'apte sok kapiluan ku idegom. Teges na idgom sok aya dina modo up lain berarti sakur idgom eta modoap. Attawa sakur modoap eta idegom,nya sabab nisbat na idigom ju muap teh. Hunte sakur sakur idgoom eta muap nda aya idgom anu lain mudoap sepertiken farroha eta te idgom ngan lain muap. Ogente okay, sakur- sakur modoap eta idgom nda aya muap anu hente idgom sepertiken zalzala ngansok aya anu babarengan antara idgom, mudoapnya mudoapnya ide gom contoh sepertikenpat Mada anu asal na madda ada anu asal na a dada at nisbatnate tabayyun kulinyahop etama bagian elmu mantek ari ngaran ide goomhop K bagi duaeg pedah bik bahas masalah idom naon tuh Ari om teh Ari idom tehK bagi dua hiji ayah idom cek lugot nomor K2 ayah ideom cek istilah Ari idom cek lugotnya eta alih pauwalideholu hartosna nyamarken kadar-kadar samar je ngasuken gitunya Nyamarke naon wenu disamken background dibokehken disamken berarti cek lugot mah idegoom atautawa ngasukenssuken cuukana liang irung eta teh idegom cek lugot. Ngandi dia mual memperpanjang ideom cek lugot dan nurk dibahas jadimah ideomm cek istilahnya eta, Itya nu bihar faini sakkinin we mutaharikin minmahrojjin Wahidin billa paslin Bainauma Haros na nga datangken dua huruf anu samamahroj tur anuukahijina rek asal atau goer asal anu kaduana di barisan rek asal atau goer, asal gitu sarta antara anuukahiji jeung anuukadu anak nte kapisah ku huruf sejen sepertiken mana sepertiken ngaid gomken anu cek istilah ahli soro gitunya kumaha uskennal awala watudrija pisani sukunken hela anukahiji na tulu asubken kaanuka2ana Eanuka hijji sok disebut huruf mud goom. Anuka dua sok disebut mud gompi. Nudi asupke ngaranana mud goom, nudi asupan ngaana mud gompi. Ari cara nyukun ke anukahiji kumaha la mua dina di barisan eta teh aya dua cara. Car kah hijji kujalan nalul harkat mud gom minddahken harkat mud gom teges nak minddahken harkat mud gomkana sammeh na gambaran anu samemehnate disukun kentur sukuna sok narima harkat sepertiken lapat yam dudu yam dudu nal harkat jadiia mud du tu digomken jadi ya mudhu nomor kedua cara nateku cara hadpu harkattilmud Gomi mien harkat mudgo teges nakumicen harkat mudgom gambaran lamun anusa memmena di barisan atau disukuken ngantara narima karena harkat seperti Alif contoh sepertiken madda dihadap jadi madeda gitu dim menjadi madda atauwak Maun. Dihadap jadi madun, diikumkan jadi madun, awah oh, di tak Tah, gitu cakap balanya, wallahualam, bisawab.